Ustaz, naon margina anu bade kurban teu kenging neuk-teukan kuku? Jawabanana hayu urang tingali dina kitab Al-Bajuri juz kadua halaman 286. Di palih tengah aya ibarat wa yusannu liman yuridu at-tadhiyata. Disunatkeun pikeun jalma anu ngamaksad bade ngalaksanakeun kurban dina poenan lebaran atanapi dina poenan tasyrik. Disunatkeun alla yuzila sya'rahu wa zofrohu, ulah ngahilangkeun rambut oge ulah ngahilangkeun kuku. Ngahilangkeunana rek dicukur atanapi digunting atanapi dicatut lamun kuku teh mah. Rambutna rek rambut mastaka, rek rambut kumis, rek rambut janggot, rambut naon bae, rek bubuluan, bulu naon bae, tah eta ulah dihilangkeun. Ti iraha mimitina fi asyri Dzulhijjah, dina tanggal 10 Dzulhijjah, alias mimitina hukum sunat ulah ngahilangkeun rambut oge kuku teh ti mimiti maleman lebaran. Nepikeun ka iraha hatta yudhhiya, sehingga proses penyembelihan hewan kurban dina poenan lebaran. Walau akhara at-tadhiyata ila akhiri ayyami tasyriqi istamarra kadzalika hatta yudhhiya. Hukum sunat ulah neuk-teukan kuku, ulah neuk-teukan rambut, dicukur tawa dirabut, tah hukum sunat eta masih kene tetep sapertoskeun mencit dina poenan lebaran. Ieu tetep nepikeun ka hatta yudhhiya, sehingga proses penyembelihan. Berarti lamun mencitna dina tanggal 13, sunat dina poenan lebaran tanggal 11 oge 12 sampai proses mencit, sunat eta kuku eta rambut ulah diteuk-teuk, ulah dihilangkeun. Wa mislu syarihi wa zofrihi jildatun la tadurru izalatuha wala hajatun lahu fiha. Nya kitu deui kulit anu aya dina anggota badan urang, modelkeun kulit rorombeheun anu geus melokot, kulit rorombeheun anu geus cengkat, atanapi kulit urut labuh anu geus moloko, anu geus cengkat. Lamun sakira-kira teu matak madarat, oge teu aya butuh kana ngahilangkeunana, eta ge sami hukumna sapertoskeun rambut oge kuku dina pada sunat ulah dihilangkeun. Keun be antep heula lamun teu matak madarat oge teu aya butuh modelkeun jang berobat. Fayukrahu lahu izalatu dzalika, matak dimakruhkeun pikeun jalmi anu bade ngalaksanakeun proses penyembelihan hewan kurban, dimakruhkeun neuk-teukan kuku, dinyukur rambut, atanapi bulu-bulu anu aya dina anggota badan urang rek ku jalan dicukur, atanapi dikerok, atanapi dirabut. Makruh hukumna eta. Walau fi yaumil jum'ati wa nahwihi, sanajan dina poe Jumat atawa saumpamana poe Jumat, poe naon wae, pokona tatkala geus masuk tanggal 10 Dzulhijjah sampai proses penyembelihan hewan kurban, tah eta nu bade kurbana sunat henteu neuk-teukan kuku, nyukur rambut, ngerok bubuluan, ngarabut bubuluan, sunat hukumna. Lamun teu dipraktekkeun hayaning geus asup tanggal 10 neuk-teukan kuku atanapi dicukur, nah eta hukumna makruh sanajan dina poe Jumat atawa saumpamana poe Jumat. Linnahyi anha fi khabari Muslimin, karena aya larangan sebagaimana keterangan hadis dina kitab Sahih Muslim. Idza dakhala al-asyru
Fa'arada ahadukum ayyudahiya falyumsik an syarihi wa alfarihi. Ketika geus asup tanggal 10 Zulhijjah, salah sahiji ti antara aranjeun kabeh ngamaksad bade mencit bade berkurban dina poenan eta, maka disunatkeun ti mimiti tanggal 10 alias ti mimiti malaman lebaran Idul Adha disunatkeun ulah ngaganggu rambut oge kuku. Tahan heula tong waka dicukur, tong waka ditek-tekan, tong waka dicatutan, tong waka dikerokan, tong waka dirabutan. Keun we heula antep. Naon alasanana, hikmahna, wal makna ari artina, hikmahna, fihi dina ieu hukum istihbab, hikmahna teh, maknana teh, sumulul maghfirati wal itqi minan nari li jami'i dzalika, supaya panghampura Allah oge Allah ngabebaskeunana ka jalmi anu kurban tina seueur neraka mencakup sumarambah kana sakabeh anggota badana eta jalmi anu kurban, termasuk rambut, termasuk kulit, termasuk kuku, supaya kabeh menang panghampura Allah, supaya kabeh anggota badan urang ulah aya nu kalewat bebas tina seueur neraka, teu kakecretan saeutik-eutik acan tina anggota badan urang ku seueur neraka. Jadi kesimpulanana disunatkeun pikeun jalmi anu bade kurban ti kawit masuk tanggal 10 Zulhijjah alias ti kawit maleman lebaran Idul Adha sampai proses penyembelihan hewan kurban manehanana disunatkeun ulah neuk teu kuku, ulah nyukur rambut, bubuluan naon bae nu aya dina anggota badan urang sunat tong dihilangkeun rek ku jalan dicukur atanapi dikerok atanapi dirabut. Sunat eta teh hukumna. Cenah urang mah bae erek we erek neuk teu kuku tah eta hukumna makruh. Hikmahna alasanana supaya padilah pahala kurban eusina maghfirah panghampurati Allah jeung pembebasan tina seueur neraka kabeh walatra keuna kana badan urang eueuh nu kalewat saeutik-eutik acan sanajan kuku sanajan rambut. Mugia aya mangfaatna wallahu a'lam bishawab.